barayakita.com. Anjar lawan Raja Bangsat. Anjar lawan Raja Bangsat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana, alhamdulillah. Urang tiasa ditepang dangu kendei dina pedaran dongeng sunati barayakita.com anu nuju ngahanca garapan dongeng kengeng Pak Ahmad Rustandi dina judul Anjar lawan Raja Bangsat. Kamu dereng seri kedua nama jengka seri katilu, mangga. Pangkos, wilujeng ngadangukeun pangkos. Nuhun naskah-naskah dongengna ya, katampi ku sim kuring, ku sadayana tangtosna oge. Nyangakeun Anjar lawan Raja Bangsat bagian katilu. Mundek diajar ngaji kudu tina alif heula. Mun diajar agama kudu tina iman heula. Tapi samemehna kudu latihan heula, latihan jeung latihan. Lantaran wa mal laisa lil insani illa masyaa. Sanyana manusia moal munang naon-naon kajaba hasil usahana. Taku lantaran kitu dina diajar pencau ge ujang sing junun. Ula dipisahkan jeng soal agama. Urang bisa musirkan sakujur awak urang ka Allah dina keur salat. Ieu ge hiji latihan keur musirkan atawa ngantengkan pikiran. Sebalik namun jurus urang geus benar, ieu bakal namahan kemampuan urang. Kermusirkan sakujur awak urang kanu maha murah. Kulantaran eta antara agama jeng penca te papalingpang malah sili eusian. Mitra kaum dangu Anjar mimiti diajar jurus rebun-rebun pada sholat subuh. Geus ngedekul maca buku. Kaisuknakeun dek ngalati jurus jeng kuda-kuda. Bubuhan tekurang naon-naon, suluh kari ngalak, lauk kari newak, beas kari nyuk. Atuh dina ajarna teh teu kaganggu. Tama-tama dina dirina memang geus nyampak bakat. Uteukna mekar, tulang-tulangna aralus keur mekarkeun elmu silat. Kiai kacida nyaheunana ka Anjar. Kahiji lantaran suhud, kaduana hade budi, sabar jeung teu pujieun. Kana gawe teu kudu dititah deui hideung sorangan. Katambah-tambah kemajuan gancang bae dina ilmu silat atawa agama. Sanggeus jurus jeung kuda-kuda bener ku kiai tuluy dicoba. Da ayeuna ujang geus diajar metakeun kuda-kuda. Ayeuna ku aki rek dicoba, ku aki rek disuntrungkeun. Mitra kaum dangu tuluy ku kiai lengan Anjar dibetot lain disuntrungkeun. Sekali ngebetot Anjar nolonjong. Tuh dah salah. Ujang can bisa ngatur tanaga masih kene kepengaruhan ku omong batur omongan aki. Kebiasaan musuh sama metarung jeung urang sok ngaluarkeun heula omongan-omongan anu madak ngagempeurkeun jeung madak ngarusak kana mantangna pikiran urang. Kulantaran kitu ujang sing waspada. Memang ujang ayeuna kakara diajar silat kasar, silat anu ngagunakeun pikiran jeung itungan wungkul. Jurus jeung kuda-kuda ujang encan manjing. Kana rasa sakuduna jurus urang jeung kuda-kuda urang kudu ngahiji jeung rasa. Sangkan urang bisa ngagunakeun jeung ngatur sakahayang urang. Ayeuna urang coba tanaga jeung simawat.
mitra kaum dangu maung kukutna teh dibere isyarat sanggan nubruk anyar. Anyar iatna tanagana dipusurkeun dina suku hareup sarta kuda-kudana tanagana beuki museur dina suku hareup. Atuh barang maung teh nubruk lain anyar kasurungkeun tapi maung anu ngajengkang. Kiai nyakakak suku anyar anu hareup nyeblok kana taneuh. Kitu jeung kitu bae jurus kahiji dibikeun isukna deui dicoba. Sanggeus poko-poko ilmu silat kasar katimbang tamat terus diteruskeun kana cara ngatur napas, cara musurkeun pikiran, cara musatkeun tanaga. Sataun, dua tahun, tilu tahun anyar beki ngamuhit lila-lila beki awor antara tanaga kasar jeung tanaga lemesna. Ilmu silatna geus awor jeung sarapna, asup kana getih jeung dagingna, sumarambah kana urat jeung sumsumna. Lila-lila manehna geus bisa ngatur tanaga sakahayangna. Tah, ayeuna ujang geus aya kamajuan. Ayeuna mah bakal kaharti. Yen lamun Rusia-Rusia tanaga manusia teu katara geus kacekel. Rek nangtung dina luhureun daun cau malah rek meuntasan cai atawa napak sancang dina walungan lain hiji hal anu mustahil atawa teu asup akal deui. Mitra kaum dangu ku anyar beki kaharti. Kitu deui urang bisa lumpat ngabarengbang leuwih cepet alabatan pasar atawa luncat leuwih luhur alabatan luncat maung. Eta oge lain hiji kaanehan deui. Rea anu nyebut mun lumpat tarik boga ajian saepi angin. Padahal ajian teh sabenerna mah ngan saukur cara keur nambahan kapercayaan urang. Yen urang mampu lumpat tarik. Jadi nu paling penting dina sagarupa hal nyaeta kapercayaan. Kapercayaan kana kemampuan diri urang. Tah ayeuna keur nguji nah ujang geus percaya kana diri sorangan. Urang kudu nguji diri. Ngalatih diri sanggan kepercayaan urang teu kaweur ku hoak lawan. Teu buyar ku panyingsieunan deungeun. Mitra kaum dangu dina latihan lompat anyar mineng balap di huma jeung si Mawat. Tapi ka si Mawat ngaleh-leh teu bisa ngudag. Sedengkeun anyar mah ngan ukur kaluar kesang saeutik. Sakali mangsa keur nguji kata tegan dirina ku kiai anyar kudu mandi sapeuting dina tujuh leuwi. Peuting eta bada isa sora sato ting caruit ting salegrok. Keur anyar ayeuna tiris geus teu karasa tiris. Ku perbawa bisa ngatur tanaga anu teu kataratea. Bulan ngemprai cai walungan munggu herang beki hilir beki ngagulidag. Leuwi kahiji, leuwi kadua, leuwi katilu. Manena kokojayan teuleum tujuh balikan. Dina leuwih katujuh salangsang bau minyak jeung rampe. Bulan nyumput dina mega nu hideung. Barang keur kokojayan dina leuwih nu tujuh teh, ana sieut teh aya anu nyabet. Ngadenge sieutna angin anu nebak manehna leup teuleum. Atuh anu nyabet teh lanyun teu keuna kana sasaranana. Karek ge pucungho sieut deui nyabet. Manehna henteu teuleum deui. Lantaran ceuk itunganna, lamun ngalelep deui elat, jeung moal bisa ngalawan sanajan moal cilaka oge, tapi moal aya tungtungna. Ku kituna manehna rikat ngagiwar. Atuh nyabet teh ngebulasin deui bae. Anyar taki-taki bari ngawaskeun anu nyabet teh, ari sidik-sidik geuning anu nyabet teh buukna ngarumay, ngawid-wid sorana ciciakan. Kunti cek pikirna. Tapi sanggeus tadi dua kali salamet tina panyabatna manehna boga pikiran yen tangtu bisa ngayonan kunti teh. Barang nyabet deui rikat lain ngalalep tapi netel dasar leuwi. Ngajol ngaluhuran kunti teh bari newak buukna. Kunti teh ngoceak ngajerit. Bolonyon buukna murag. Kuntina lumpat kagirang bari cacalahakan.
Sojongjongan anyar melongo hookeun, tapi barang geus nyaho rusiahna gorowok manehna gegeroan sorana semua anu gumira pisan. Aki, aki, jeleng-jeleng mayan lagi mapai batu ka girang nyusul kuntilanak teh. Datang-datang ka imah derek-dek deui bae Kiai ngawirid sarta ngedalkeun kagumiraanana lantaran anyar geus lulus tina ujianana geus kataekan penek nama. Dah, Ujang, aki kacida bungah nak benang disebutkan pengajaran geus hampir tamat ngan kari ngalemeskeun bae. Jadi segala rupa kekuatan alam atawa makhluk sajen teh bisa ditiru ku manusia. Upama manusia geus nyekel Rusia tanaga anu teu katara teh, lamun walungan cah bisa maridkeun kai, bisa ngancurkeun pasir, manusia ge bisa. Nya eta ku tanaga bayu bajra. Manusia bisa nurutan maung, gelut nya eta ku jurus pamacan. Manusia bisa nurutan monyet nya eta ku jurus pamonyet. Bisa leueur siga belut ku jurus belut putih jeung saterusna. Coba wae ku Ujang pikir upama maung rek ngintip mencak leumpangna ngatayep moal kadenge sorana sanajan nincak kararas. Tapi lamun hayam leumpang tong boro-boro nincak kararas nincak taneuh lenang ge bakal kadenge. Padahal maung jauh leuwih gede tibatan hayam. Kukituna dina hal ngahampangkeun badan urang kudu guguru ka maung. Mitra kaum dangu, 4 taun teu karasa bekating ku husum ngulik ilmu agama jeung silat, panceg 4 taun brek Kiai Gering. Dina hiji poe pokna, anjar, geus titis tulis nasib diri, urang makhluk dharma jijieunan. Sagala awak-awakan kenang lara kenang pati kudu hancur misah raga tina nyawa. Rupana lalakon aki ge nganepi ka dieu. Anyar surti kana maksud omongan Kiai kitu teu karasa hiung ceuri kawahing ku sedih rek papisah jeung jelema anu sakitu mikanyaahna. Kasep ulah ceuri. Aduh muasal saya aki ninggalkeun dunya. Ikhlas gendong boro-boro pangkat aki anu geus sakieu ka kolotanana. Dala kapan aya astana sajungkal. Aki lumaos kuring can bisa mulang tarima kana kasayaan aki. Ujang, ulah boga pikiran kitu. Aki henteu jual beli rizki. Aki henteu boga maksud ngajual ilmu. Aki bunga nenyo hidup geus bisa ngamili ka bisa aki. Mulang tarima lain ka aki tapi kudu kanu agung. Demi jalana mulang tarima kanu agung teh nya eta mere maweh ka makhluk Allah. Tulung dinulungan jeung makhluk Allah. Ujangan hiji pamenta aki. Ujang oe geus terang. Aki geus mere pakarang ka bega. Dagasna aki geus nyieun rareged di ieu dunya. Kulantaran gitu Ujang diperipati pikeun nyokot deui eta pakarang jeung ngabasmi raragedna teh ya. Syukur upama bisa mah ngomean. Tah. Tekebat kaburukanna genggerong. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Les bae nyawana eta kiai ninggalkeun ragana. Baraya kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Mitra kaum dangu dina hiji waktu kleung kleung pangpak pangpak
tenang dipadung dengkeun dulala jom noyeg. Nu daragang nebak sepanjang jalan. Aya nu dagang pinang, dagang tangkoah, sangrai kacang tanah jeung gulali, tiwu di tiiran. Di buruan aya balandongan dina papan, legana kira-kira aya kana 5 kali 6 meter mah. Meme asup ke buruan aya kaca-kaca jangkung, dilarawian ku janur jeung daun caringin. Sabudeureun buruan malencrang ranteng damar sewu. Ari damar sewu teh awi panjang dipalangkeun. Unggal bukuna disimsiman. Aya oge damar sewu anu dijieun tina tanggal gedang ora. Atu ngebrak siga caang bulan. Nukaryaan teh Haji Salim jelema anu pangbeungharna di kacamatan eta. Isukan anak lalaki nanu bungsu rek disunatan. Di imah lampu gantung mani ngemprai sabeureunana di amparan ku alketip. Sema-sema anu ka arondangan dariuk nyang hareupan keler. Kue apem opak ranginang jeung peuyeum ketan. Di hareup dina korsi budak sunatan dilahun. Sakurulingeunana dina korsi dariuk para tamu santana. Di dapur ting peledug aya anu nyango, aya anu ngangen. Sulu ting beletok, dokdak anu ngagepuk di dapur. Ting berebet cecengekan, ting beledug diselangku cacabean. Ger barudak surak bali mulungan bangkarakna. Kendang ditingtitkeun, gongengkeung diselangku ngajeritna surat tarompet. Terila kendang jenggong urun jempe katut tarompetna jeleng saurang agak jeleng katepas cek kana balandongan cep anu lalajo kawas ga angkat tincak geslila ting gereneng jeng baturna ting harewos jeng nu digigireunana. Eta euy Mama Haji Husen teh bisa jadi da bejana papakeanana siga kitu jago pencat tapi siga kiai. Mitra kaum dangu nangtung dina panggung sanggis memangutan ka sakeuleuh napok ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, waalaikumsalam, jawab hadirin. Para menak, para santana katut barea sadayana. Jisim kuring kawakilanku Bapak Hajat nyaeta pun Adi Haji Salim. Langkung tipayun ngatur kenuhun khususna ka para wargi sadaya anu parantos nyangkolong waktos jembarna kanu kawasa sarehna urang parantos dikersakeun riung mung pulung dina ieu riungan. Mugi disaksi sarehna kapungkur pun Adi geus kedal ucap pakawulan mun si Ujang dibersihan hayang dipangnanggapkeun penca. Hayang dipangkaulkeun ku emangna nyasatna kusim kuring sapara kanca. Tah, mugi disaksen pamaksudan rek dilaksanakeun. Kaul arek ditedunan anu mudah-mudahan ulah jadi tunggul sirungan catang supaan. Amin. Ceuk anu haladir. Mudah-mudahan si Ujang lulus banglus dijauhkeun balai diparekeun rezekina. Dicang padangkeun atina. Amin. Cek anu halalir deui. Tah, kulantaran tadi oge ieu mah mung sakadar pakaulan sanes pisan bade umaing nembongkeun kabisa. Da puguh sakieu buktina. Margi sararesna elmu penca elmu gerak sanes ditujukeun kanggo gumede atanapi jumago. Nanging sabalikna tujuan silate nyaeta kanggo ngiatkeun jasmani. Kanggo ngawadahan rohani anu tos kiat. Margi awak urang perlu kasaimbangan. Kedah saimbang antawis rohani jeung jasmani. Mun rohani na kiat, jasmani na kirang kiat, tangtos kurunganana moal kiat. Sawangsuna upami jasmani na kiat, henteu didasaran ku rohani anu luhur, tangtos bakal ningnang, bakal lepat ngalampahkeunana. Upami jasmanina parantos kiat, sedengken rohanina jahat, sanes bakal mangpaat, nanging bakal seueur madaratna. Mung sakitu tipribados salajengna nyangakeun,
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saur manuk ger keprok. Ting haruit borobot cecengekan. Ting borobot paselang jeng cacabean. Kenang jeng goong di padung dengken. Tarompet oet-oetan. Mimiti anu kaul muridna Haji Husen anu lalajo mungah katarik. Katarik jeng suit tekenat-kenat. Nukuduna beki alus leuwih alus ti nu kahiji. Main bedog geus kitu dina padungdung unggal-unggal anu kaul tuluy pada ngasupan. Kabiasaan jaman harita dina ngasupan lain demonstrasi anu geus babadamian ti anggalna. Tapi sabaya anu hadir antawa anu lalajo meunang ngasupan. Jeung dina prakna lain meunang ngatur kaos jaman ayeuna. Tapi upana mah neungeuh, leungeunyaan, nyabok, nonyok atawa nubruk saestuna najong ngaledot ngadengkek atawa ngepret satakerna. Ayeuna giliran anu kalima anu kaul murid Haji Husen keneh. Dina padungdung aya anu ngasupan duka jelema ti mana kan barang asup barang ngageur siga maung rek nekuk mencet nu dirontok nyincet ngagebruk deui bari panonna muncereng siga maung keur amek kukuna meralengkung sarta lempangna teu siga jelema tapi ngoronang siga macan. Murid Haji Husen teu gimir manehna miminengna nyincet atuh nu ngagebruk unggal-unggal ngabulasin. Sanggeus randalila barang rek ngarontok deui leungeun kenta jeung katuhna rek ngoet. Sungutna calawak siga anu rek ngarekep. Murid Haji Husen teu ngejat atawa nyingcet tapi leungeun anu rek ngoet teh disuai palebah pigelangna ditongtak angeuna disampakeun tuur. Aduh beuk orolo uta getih. Mau ngagaur ngaleh-leh di juru panggung. Aranu surak bakat tingku panuju antum murid Haji Husen ngalayang padungdung neangan lawan deui. Nah ari jeleng teh jelema dedeg pusekel tika gilaun papakeana hideung ikatna hideung dina cangkengna nyolegreng gobang tapi rupana aneh siga paranti ngerut bako jadi leuwih keuna upami disebut pesorajang gedena lain lumayan rubak sarta panjangna ampir ngagangsar kana taneuh. Panona pecak sabeulah beungeutna keur mah hideung tama-tama taroto ting barenjuh beureum siga ditepelan kupa awakna hapur jeung bibir hanapna keur jebleh teh ciga bangkong sisina rawing jadi katembong huntu anu hanapna leumpangna jigrah-jigrah jiga buta nulalajo jep cempling hookeun olohok mantasi meuteun nenyo jelema jangkung turupana anu sakitu siga ririwana barang anta kana papan panggung bros bae sukuna ti gebros. Haji ngopi dia mah nyanyian papanggungan ku kai bobo atawa ngajang rati poros anu kaul sorana ngosom. Nulalajo beuki kaget malam mani cengkat damaranehna nyarahun yen anu dijieun papanggungan teh kaira samala anu kana tiludim yen nepi ka potong sakali nincek boboa awakna leuwih beurat tibatan muning kabiri. Dulur, dulur. Tadi ku Haji Husen geus disebutkeun yen mun rohani teu kuat jasmani oge kudu kuat. Hartina sasa anu kuat jasmani eta anu kuat rohani. Lain kitu. Ia jelema lain ngajawab tapi anggur muringkak bulu punuk. Haji Husen ditepas barang nanya eta jelema ngarenyag bari kunyam-kunyam sorangan. Si Darga si bangsa teges ayah dididei. Dina panggung murid Haji Husen tegigis kenang geus dipangdungdung kendei. Mun ibaratkeun manuk anu diundang teh lir piit jeung heulang. Mun diibaratkeun lauk lir boncenang ngalawan deleg. Dulur-dulur dina kaul ieu ulah dikagok-kagok ayeuna urang sakalian ramekeun ku doger monyet. Tah ieu monyetna murid Haji Husen jago pencanu ka sorteh.
ngomong nangosom panona runatinat diwirna jebleh bae. Bu Haji Husen boh muridna celina sa disebit. Teu antah parah deui semprut bae narajang ka si Darga. Si Darga lain ngejat atawa nakis tapi kalaka nyakakak. Malahan kancing kampretna kalaka dibuka. Atuh katara bulu dadana manir rabok. Panjangna mesa jengkal sajengkal. Meni colereng lantaran paselang antara hapur anu ngebul jeng bulu dada. Barang merida Haji Husen rek nonyok, si Darga anggur ngerengkok cingogo. Kerawak merida Haji Husen dicekel cangkengna. Dulu si Darga nangtung. Nu dipangku teterjalan, tapi tebisa hujah deui. Nu lalajo hayang seuri, ngan teu kaluar lantaran karunya. Hatena geus mihak ka murid Haji Husen lantaran nenyo si Darga anu sakitu balagana. Dulur-dulur, cah ieu doger monyet. Omongna bari ngecageun anu dipangku. Barang diecageun murid Haji Husen ngarasa canggengna asa dibalur ku curuluk. Ateuna kabina-bina, hampir gogoakan terus bae garoganyang. Canggeng beula katuhu kulungeuna katuhuna, beula kenca kulungeun kencana. Jadi badis monyet keur gagaro. Si Darga cecala katakan, kenang goong jeung terompet jadi jempe. Anu nabeuh okeun kabina-bina. Lalajo lain surak tapi jep lir gaangkat tincak. Nu gagaro teu eureun-eureun malah bari nyengir-nyengir. Tuluyna mah guling kasahan dina balandongan. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Si Darga nanya doger monyet teh mani ceceleketeukan nepi ka ngaca teh bibirna anu rawing teh kumisna dimainkeun panon nu tinggal hiji teh dipeureum-peureumkeun. Haji Husen nitah murid ka hijina unggah kana panggung lantaran teu wudu ngarasa hariwang. Jeung murid Haji Husen luncat kana panggung. Anu keur guling gasahan di pangku, lung dialungkeun ka guruna. Keur anu lajo surak, kendang ditabuh deui, trompet maning ngajerit. Si Darga nyokot saputangan tina sakuna, tulu disusut-susutkeun kana leungeun kenca jeung katuhuna. Dampal leungeun terus pigeulang terus kana pepeuteuanana siga anu nyusut kesang. Murid Haji Husen pasang kuda-kuda, ulina dihanap. Cingogo ku sabeulah. Dina ngaleper pinuku tanaga mun maju sukuna nu kahiji dipake nahan sedengkeun anu kahiji deui rada disanghunyarkeun. Si Darga cecala katakan, ieu nu disebut ulin cipeusing teh dulur-dulur ayeuna peusingna urang lintuhan. Karek ngomong kitu sukuna dikait atuh kubrag. Si Darga ngagubrag nulala joger surak bakat tingku panuju kenang bagi dipadung-dungkeun. Memang kacida alusna kudu kitu upama ngalawan anu jangkung gede kudu ulin cai. Si Darga menimur releng panona muncereng cuma nena nangtung deui manena boga akal tulu luluncatan kali itu kadie. Barang sekali murid Haji Husen elat lantaran ulin dihanap manehna dongko. Si Darga luncak ngaluhuran murid Haji Husen. Murid Haji Husen elat malik. Nah atuh si Darga cengkat. Sukuna nu hampir segede suku gajah teh diangkat. Rek dijejekeun kana tongong murid Haji Husen. Awas! Nulalajo teu katahan ngagorowok. Suku si Darga geus meantal dijejekeun satarikna. Bros deui panggungan teh. Papana potong lantaran murid Haji Husen kaburu ngagorolong. Mun seuk teu kaburu ngagorolong tangtu mejret. Alhamdulillah Gusti, alhamdulillah. Nulalajo tinggu reneng. Kenang jeung trompet beki maceuh. Si Darga beki amek. Ayeuna mah manehna teu cacakakakan deui. Solongrong si Darga nonyok. Murid Haji Husen teu ingkah. Tapi peureupna nu buleud sagede jeruk bali teh teu dilewatkeun ku leungeun kencana. Sarta putranana si Darga diteungeuh satakerna. Kuduna mah nu ngoceak teh si Darga
tapi gening murid Haji Husen anu ngoceak teh. Nulalajo curingha kitu deui Haji Husen heran kabina-bina. Murid Haji Husen kokorowongan siga anjing disumpit panona. Si horeng leungeun kenca anu dipakeun lakis tadi jamomom asak hideung siga diseureun odeng. Tobat! Tobat! Cek murid Haji Husen, si Darga seuri nyakakak. Tak ieu peusing ku kuring rek dilintuhan. Kaplot, pipi murid Haji Husen dicabok. Lelung jamomom. Siga ngahem-hem gula saganu, pipina melenung asak hideung. Kaprot pipi anu sabeulah deui, lelung. Ayeuna peusing geus lintuh geun sina lalang sudan. Bener sakumaha diceritakeun ku si Darga, bukti murid Haji Husen lalang sudan bari kokorowongan nahan ka nyeri. Anu lalajo geruh ting hareos jeung baturna. Euy, boga Aji Semu Gunting? Cek nu sajen. Lain Aji Semu Gunting eta mah Braja Musti. Tapi nyaritana teu barani entarik ting gereneng bae haharewosan. Mitra kaum dangu waktosna. Cag anyar ngalawan Raja Bangsat bagian katilu urang cekapkeun dugi ka dieu heula ka urang teraskeun ka bagian anu saterasna. Hatur sewu nuhun dikantun heula ku si Abah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com